Heula mandi mah kade hideung. Woi, kenapa sih dirinya? Ulah waktu siap. Saya nyebut ulah gandeng, malah nutupan suhu serangan nih. Sia sih kanyawan gitu. Ah, gagares. Makana ulah sok ngintip aing. Jangan lupa like, comment, subscribe, and Ih, karese jeung ngala buah doang ge. Ih. Salah pangkung. Buahnya mana sih ieu? Ih. Ih. Amat sih. Amatnya. Ih. Ih, paminggu jeung paling amat ka mana ieu budak nya? Tuh jiji acan. Saya kak. Pasti Panjul jeung ih, oh si Panjul. Ah, kenyang ini ah. Wes. Sebelah lagu amat sih, teu aja lah aing keur ngajulan ieu aing teu nanya-nanya acan. Sebab aing saha? Balagu sia lah. Eh, sia ngajul naon sih? Ieu ngajul ieu buah ieu. Rek buah. Beunang. Buah naon? Nyaho buah naon gua lah. Semua lain buah pangpung diajul. Pangpung emang. Ya ilah. Tuh, kajeng. Oh nya. Aing buah karena ge. Eh, sia ka mana bae tah kajeng-jeng. Gawe aing gawe. Gawe. Karak balik kemari. Woi, kenceng atuh. Kenceng sih apa lagu main lewat-lewat bae. Ih, sugan aing saha. Eh, itu nanya-nanya acan. Tapi aing tadi di jauh kok. Ih, cek ngerasa sawau si Panjul aing nya. Ah, tunggu aing lewat bae. Lebih ngagem gitu nanya-nanya ka aing. Dan kitu bising salah jelema. Aing sih ka mana emang? Ngan budak aing. Emang kamarana? Teu nyaho nya minggu jempling kieu. Oh, cak aing pe minggu rarehe ieu. Jual ajul we aing lah. Beak teh aing di imah hayang ulin. Oi, ini kopi tuh ibarat gawe mah. Eueuh, boro-boro aing sarua. Boga duit dan gajian. Sabulan, bos. Teu panggih. Eh, itu urang neangan budak yuk. Hayang ngopi aing mah. Heuh, bari neangan budak yuk. Ka saha? Tadi itu ya ka warung. Ayo sayu. Panas, aduh ya Allah. Turun, turun, turun. Eh, Markona. Aing mah capek leuleumpangan bae. Kajina lempangan capek ge daripada lempangan jeung lalaki ujungna. Heuh nya, jeung lalaki mah eueuh ujungna. Emang ujungna kos kumaha? Heuh, pan tadi sia ngomong eueuh ujungna. Emang saha nu ujungna? Aduh, pan sia tadi nu nyebutkeun lalaki eueuh ujungna. Ih. Haji urang ujungna ka mana ieu? Sabodo amat ya. Ih, si Ahmad gitu bodoh. Ih, kula toy teuing. Sia teh teu dek cicing leumpangna ih. Aing teh geus malah leuleus awak aing. Mah aing be hayu lah. Hareudang kudu mandi keluar nya. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Bol aing. Aduh. Aduh. Iya. Aduh. Aing can ge mandi, ing geus boboloket atuh. Seueur. Ih. Weana tirup aingnya. Kotor sih. Ya baik. Suwe amat sih. Kadena terame menrame aing sing serikeun. Aduh, yang tuh lah mandi, mandi, mandi. Tapi usah salah sih. Nasib, nasib. Madi nyawan bae aing diledokan. Eh kotok, asa anu ngagajel. Salah. Bisa heula mandi mah kadek hideung. Sasanya. Bararet teh nya rawa-rawa aing. Peurih jiga nama ieu. Harapan cinta. Aduh, ah. Amat sih. Mandi. Air mandi. Ah, saya. Sugan be. Bagus. Saya tapan lima sumur kerama kawanian mandi di dieu. Bidadari gitu. Tapi lain bidadari mah. Hoi, kenaon sih? Ngintip. Saya tadi main ngintip bae. Sambil. Mulus, mulus. Sumur keramat. Hah? Sumur keramat ini. Itu wani, wawanianan ya namanya di dinya. Oh, ini cicing. Sekali ya. Situan tengah bejaan, bejaan ngintip. Pantes aing. Pantes aing. Yang kejem. Woi, kenapa sih dinya? Ulah waktu siap. Saya nyebut ulah gandeng, mana nutupan serangan ih. Iya, iya. Nutupan ulah gandeng, pengen ngintip. Oh. Itu awewe tuh, nyusul untuk mandi. Kok aja itu? Ah. Ayo bisa ya, ayo mah jangan ayo. Ih, eta mah eta mah eta mah asam. Ih, gua ganti juga bejeukeun. Tuh kan, geus cicing. Ih, ngomong bae. Mir, bisa ngadengin bloon. Wih, urang garandeng ieu. Ya usah geus. Garandeng wae. Ih, tuh. Ieu mah asam mirip. Ih, geus cicing. Mirip ya bener. Cicing ya, kapan kunjuk cel? Tuh. Garandeng. Mirip. Oh, si Raden kan nyelun kieu. Kami cicing. Hau, ya mau pas. Oh, hau kajian pada jeuleu. Tukas tangan lu. Cicing. Oh. Lama mirip. Capek aing bakal coba lah. Nuhun sih bau teh. Ih, garandeng bae. Cicing ge. Garandeng. Ih, kitu goblok. Ih, asa-asa ieu teh ya. Garandeng gandeng ngomong bae. Ngomong bae deui. Mas. Garandeng, garandeng. Garandeng. Itu kan itu mah. Cicing. Sama juga mah aing temennya. Ih, geus keluar ribut bae. Ih, gandeng ngintip, ngintip, ngintip. Masih lain. Tuh, ngintip aing ngintip. Cicing, cicing. Cing jauh ka cicing. Pada nyeun sia. Hau. Hajin burik gila pada eueuh kieu mah ye. Tuh. Tuh. Dah, itu sia. Jul, coba sih rahna ge. Tuh Jul jelas tah Jul. Wah, gandeng. Ih. Dak. Saha nya eta? Heh. Sama nih. Titip-titip aingnya. Hei, jurik lain. Sia sih kenyawan gitu. Ah, gagares. Makana ulah sok intip aing, kawalap. Woi, goblok, tangguh aing. Ah. Woi. Pantang kurakna eta mah anak aing hiji. Goblok bae indung aing, indung sorangan. Itip polos. Eh, sigana eta mah. Aya nu gedean hiji nya. Apa Panjul geus balik. Awas, geran geran. Lompat lompat lompat. Masya Allah, eta barudak kuna naon? Kuna naon-naonna? Masya Allah, eta budak lalumpatan tadi kadar itu. Hayu atuh.